Di Provinsi Banten aya wali Allah, di Provinsi Jawa Tengah aya wali Allah, Provinsi di Jawa Barat aya wali Allah, di Provinsi Jawa Timur aya wali Allah, berbagai provinsi ditendenan ku Allah wali-wali Allah. Ketika sepi wali Allah teh ditarik di berbagai negara, ditenden di jajang penguat supaya penting teh nyana hudang munajat ka Gusti Allah, lain jang kepentingan pribadina tapi jang kepentingan umatna. Dakwah teu eureun-eureun nyana mah terus mancala putra mancala putri, kadang datang ka kiai, ka ustad, ka tokoh masyarakat, ka pemerintah. Terus bae salagi nyana imkan waktu teh digunakeun jang dakwah, bari nyana mah nyulusup teu kanyahoan, beungeutna ge teu kanyahoan urang mana, mun ditanya urang anu, mun ditanya urang anu, tapi teu kanyahoan asli urang mana atawa aslinya na urang penduduk dinya terketahui kanyahoan. Ieu mah rahasia Allah. Selamanya na terus bae dakwah, insyaallah ngan mun geus bakawarah bakawarah teuing dipanggil ku Allah, bejakeun Jibril indit kitu tidinya deuk disiksa kaum eta. Assalamualaikum ya Mukhtar, Assalamualaikum ya imamani, Assalamualaikum ya aqtab, Assalamualaikum ya abdal. Kuari ge naon bedana ketika orang nyampaikan Al-Qur'anul Karim di tengah-tengah masyarakat, ulah-ulah kabeh sa Al-Qur'an tentang kisos, tentang zina bae loba nu ngajebian, tentang mabok loba nu ngajebian, tentang maling jeung korupsi urang ceramah pidato urang di tengah-tengah negara ibu kota Jakarta kedah didengekeun ke seluruh pemerintah, pemerintah nonggengan kiai. Ya buktina, buktina korupsi kabehan. Geus dikieu geus dikitu makin menjamur, makin tambah-tambah. Dek dileungitkeun di era reformasi terutama adalah korupsi, kolusi dan nepotisme. Ternyata korupsi makin menjadi-jadi. Kamari mah korupsi teh ngan di luhur meja, kuari jeung meja-meja dilegun. Deuk kumaha coba? Sarua jeung kos kitu kan henteu kitu doang sarua geus ulah didengekeun kiai. Dulur sing hade ieu teh Al-Qur'anul Karim. Ngan sakadar nyampaikan ka anjeun di mana-mana mararabok, di mana zina, di mana korupsi, maling dan lain sebagainya. Pembunuhan terjadi ya bakal disiksa ku Gusti Allah. Seakan-akan gerak ulah loba omong turunkeun hawak siksa. Sarua gitu. Ya buktina bertahan. Makin menjadi-jadi ku ari mah. Geus dibere warning ku Gusti Allah tuh tsunami 200 juta sekali pararaeh. Indonesia kabeh 250 juta. Sadunia pararaeh. Urangan saukur semenit 2 menit sampai 2 poe menyaksikan tsunami Aceh. Ternyata kadieuna buang kawarah deui. Tambah deui tsunami Pangandaran. Samenit 2 menit makan dibanding-banding. Woi, Pangandaran mah teu sabaraha dibandingkeun jeung Aceh mah dasatan Acehnya kunaon ngomong gitu. Tambah deui Padang ngegebrus brus, tambah deui nu laletik Sukabumi, tambah deui Lapindo makin menjadi-jadi. Tambah deui di Kulon ala kadar gusar geser Garut, Cianjur dan lain sebagainya. Ieu sebagai warning dimimitian ku Galunggung baheula. Terus bae datang ka dieuna lain salaladar. Engke mungkin bakal dibere siksa nu leuwih dahsyat. Masya Allah ngan untung Allah teh nenden wali-wali Allah. Di Provinsi Banten aya wali Allah, di Provinsi Jawa Tengah aya wali Allah, Provinsi di Jawa Barat aya wali Allah, di Provinsi Jawa Timur aya wali Allah, berbagai provinsi ditendenan ku Allah wali-wali Allah. Ketika sepi wali Allah teh ditarik di berbagai negara ditenden di jajang penguat supaya penting teh nyana hudang munajat ka Gusti Allah, lain jang kepentingan pribadina tapi jang kepentingan umatna. Dakwah teu eureun-eureun nyana mah terus mancala putra mancala putri, kadang datang ka kiai, ka ustad, ka tokoh masyarakat, ka pemerintah. Terus bae salagi nyana imkan waktu teh digunakeun jang dakwah, bari nyana mah nyulusup teu kanyahoan, beungeutna ge teu kanyahoan urang mana, mun ditanya urang anu, mun ditanya urang anu, tapi teu kanyahoan asli urang mana atawa aslinya na urang penduduk dinya terketahui kanyahoan. Ieu mah rahasia Allah. Selamanya na terus bae dakwah, insyaallah ngan mun geus bakawarah bakawarah teuing dipanggil ku Allah, bejakeun Jibril Indit kitu tidinya deuk disiksa kaum eta. Lamun geus dikitukeun. Boro-boro eta kapan urang tipe tinggi urang lamun dibere anugerah mah pan urang ge hudang. Kapan Gusti Allah teh henteu nyicingkeun malaikat Jibril setelah teu aya rasul teu aya nabi anu selalu didatangan ku malaikat Jibril. Malaikat Jibril teh ditugaskeun mere wahyu ka para nabi ka para rasul. Mun wahyu jang nabi saukuran jang dirina, lamun wahyu ka rasul jang halayak rame. Ialah tugas malaikat Jibril alaihi salam ketika nabi ditungtungan ku Kangjeng Nabi urang khatamun nabiyyin wal mursalin laisa la nabiyya ba'di. Eueuh deui nabi sabada kaula cek Kangjeng Nabi. Malaikat Jibril teh lain dipensiunkeun. Kita ngadatangan hamba-hamba Allah warasatul anbiya datangan malaikat Jibril teh ngadatangan para ahli-ahli waris nabi, wali-wali Allah, solihin solihin. Titah kumaha ngadatanganana? Sak Gusti Allah, ya Jibril aqim fulana, ya Jibril num fulana, hei Jibril hudangkeun si anu, hei Jibril heeskeun si anu. Kunaon Gusti nu mantak dihudangkeun? Keuna tadarru ka aing sebab nyana bisa ngebersihan batin jang paneger dunia. Hudangkeun. Hudangkeun aing hayang ngadenge lengisan tengah peutingna si eta hamba. Lain jang kepentingan dirina, jang kepentingan umat. Eueuh nabi, eueuh rasul aing nyieun wali aing. Nyana mah geus teu mikiran nyanana, kadang nyanana mah susah, kadang nyanana mah gering, kadang nyanana mah terhimpit. Teu boga tanah, teu boga imah, kadang teu boga, tapi nyana memikirkan umat. Hudangkeun Jibril. Akim fulanan, hudang. Hudang. Mandi, mandi. Wudu, wudu. Tadarru ka Gusti Allah. Pisahkeun Jibril di antara jelema-jelema nu keur malolor, di antara jelema-jelema nu terlena di dunia, jelema nu keur terlena ku makhluk, jelema nu pohoan ka aing. Hudangkeun si eta mah keuna tadarru ka aing di tengah-tengah manusia anu keur sibuk soal dunia, sibuk soal makhluk, sibuk ku nafsuna jeung ku setan. Nyana cal bersih toh hudang, hudang. Malaikat Jibril tugas anim pulanan heeskeun si anu. Kunaon Gusti maka dia teu hayang aing ngadengekeun soranana sebab pabelit jeung urusan karung, pabelit jeung urusan sawah, pabelit jeung urusan resin, pabelit jeung urusan batu, pabelit jeung urusan cincin. Unggal peuting kieu bae heeskeun habak. Dek kumaha coba? Ayo. Kiai anu ge heeskeun lantaran nyana kreditanna can aing gohol segala ngredit segala naon boga showroom segala. Molorkeun, molorkeun ulah kana tahajud. Berat karena tahajud teh dihudangkeun ku malaikat Jibril. Bahkan malaikat Jibril amanat ka setan-setan tumpakan habek. Tumpakan ku setan digegepan ku setan. Pas aya nu adzan ge dicocok. Ulah ulah kana kadenge. Begitu hudang teh jam 7 teu ngadenge adzan keur beuti. Tuh, cek setan. Ya ya ya. Setan gigiran setan. Ya. Tuh, tinggal introspeksi diri urang, ai urang bagian jelema nu dihudangkeun apa bagian nu diheeskeun coba. Tuh kan sia ngomong sorangan diheeskeun cek sia. Lain sabar mahal teh hudang ti peuting teh jalainang urang sakitu keur ngeunah-ngeunahna hees kok hudang nang saha. Bahkan kakarak setengah jam kok hudang nang saha. Aya nu sajam kok hudang nang saha, gaduh ku daek nang saha. Kebersihan jiwa urang lamun lain malaikat Jibril nu ngahudangkeun kawali Allah bal bisa. Ya Jibril akim fulana, ya Jibril anim fulana. Masya Allah. Beuh, malaikat Jibril kieu bae. Kamari mah ieu teh dihudangkeun nya keur can ka Golkar mah ieu. Barang kuari ka Golkar cek Allah anim anim ulah-ulah dihudangkeun. Bener. Barang asup ka Golkar teh hudang-hudang. Kiai bloon teh kiainya. Ya, hari aing teh lah jadi kiai atuh jadi itu jadi kiai bloon lagi dua kali bloon-bloon. Mahal. Hudang Allahu Akbar, beda hudang si ieu jeung si itu. Lantaran si ieu mah diangkat jadi wali Allah, kebedaanana naon ngarasa jadi makhluk. Gusti teh Khalik. Ketika Gusti Khalik abdi makhluk berarti abdi teh ti Allah, deka Allah, ku Allah, di jero Allah. Naon pangaboga abdi atuh. Lamun kabeh nu Gusti abdi mah beureunanan teu aya nanaonan eueuh fana nya di dinya nu aya ngan Allah. Nah eta lah anu ku Gusti Allah titah dihudangkeun melalui malaikat Jibril, ya Jibril agim hudangkeun saprovinsi hiji mah aya. Ketika eueuh nu kos kitu terlena manusia nyana terus-terusan dakwah tanpa pamrih ngan teu nyaho bae urang mah dengan cara nyana lah nyana dakwah. Ketika jelema amburadul terus dek disiksa ku Gusti Allah nyanana keur aya di dinya bejakeun Jibril indit kitu di dinya ulah di dinya seakan-akan nyana nanya ai kitu dek naon dek disiksa lembur eta. Masya Allah nah sarua bae mun kuari urang dakwah terus sesuai jeung Al-Qur'anul Karim nu pangheulana nentang kapan pemerintah berarti iyalah sumber siksa. Nyana nentang ulah make Al-Qur'an demokrasi bae. Ieu mah keur carita oh masalah atuh kos kitu ngan siap-siap disiksa. Nu mantak urang kuari disiksa terus kunaon teu make Al-Qur'an. Teu make Al-Qur'an minimal hargailah Al-Qur'an atuh. Komo geus aya bahasa Al-Quran sudah tidak relevan lagi diterapkan di negara Indonesia. Soekeun sungutna. Kadieu sia kadieu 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 soekeun. Gelut-gelut aing jeung aing. Ji aing mah ngabela Allah aing mah. Aing mah ngabela Allah. Paeh ge sorga sia paeh jahanam sia. Dih pangheulana urang jeung eta. Ajung nentang kana Al-Quran. Ih kumaha ieu coba. Masya Allah karim. Kemudian ke belah dieuna jeung jawara-jawara. Mantak dakwah teh terjal menghadapi nu kitu-kitu. Ujung urang sieun ulah hayu bae sekemampuan urang. Urang bisana diondang, diondang dulur lah mun bisa mah ulah jarari nanya mun bisa. Ai teu bisa mah teu sabor dirinya bae. Kok kitu amat kayak lah abeh salamet. Ieu mah pamarentah mun bisa mah ulah korupsi mun bisa. Mun teu bisa atuh sabodo di dinya. Jaku lagi sok kabagian ieu. Teh kiai bieu jasa teh kiai bieu. Bieu jasa teh masyaallah. Nah, kumaha Kangjeng Nabi Nuh dakwah? Terus-terusan. Da'autu lailan wa nahar. Kaula terus dakwah. Ngajak ka kaum kaula peuting beurang peuting terus-terusan. Ternyata fakadzabu wabeh ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Nuh alaihis salam dengan timbul bahasa inna lanaraka fi dhalalim mubin. Tidinya lah Kangjeng Nabi Nuh ngalengis ka Gusti Allah, Gusti maha uninga abdi diangkat jadi nabi ku Gusti, diangkat jadi rasul ku Gusti. Abdi di pasian mujizat ku Gusti, kemudian abdi dakwah Gusti maha uninga. Da'autu qaumi lailan wa naharon. Eueuh waktu anu senggang kecuali ku abdi dipake dakwah terus-terusan Gusti maha uninga abdi saronto sabaraha ratus tahun. Nyanggakeun sadaya-daya tapi nu timbul horenganan kebohongan-kebohongan. Ngaaneh-aneh ka abdi, ngabohongkeun ka abdi, sia mah jelema aneh teu akur jeung kami, sia mah jelema aneh teu akur jeung kami. Kami mah mangeranan teh kanu kadeuleu, maneh mah henteu. Kami mah make aturan anu kahayang urang sesuai jeung manusia, maneh mah lain. Maneh mah heran teu akur jeung kami, diheran-heran Kangjeng Nabi Nuh mantak ieu lah ayatna awa ajibtum man jaakum dzikrum mir rabbikum. Horeng maneh mah jelema aneh Nuh geus lah kaditu indit. Kangjeng Nabi Nuh teh nyeri anu luar biasa, langsung Kangjeng Nabi Nuh ngadua minta kasalametan, tapi ternyata ke panjang nama lain di dieu ieu mah deuk ngabubungah Kangjeng Nabi doang. Ngan tidinya tunuh kuari mah geura nyieun kapal maneh sok nyieun kapal. Kangjeng Nabi Nuh dititah nyieun kapal can dibere beja dek dikumaha-kumahakeunana titah nyieun kapal bae Kangjeng Nabi Nuh teh. Ngan cek Kangjeng Nabi Nuh ai nyieun kapal mah pan ai kapal mah bakalna di luhur cai berarti kaum teh dek dikerem. Ya kapal. Kangjeng Nabi Nuh nuaran kayu nu gualalde di antara kayu anu dijieun kapal teh kayuna kayu anu aya di India, di antarana kayu nu dijieun teh ieulah kayu koka. Dijieun kayu koka gede, kayu koka teh kos di urang mah jati gitu. Dijieun mimiti ku Kangjeng Nabi Nuh dituaran kayu-kayu gualalde. Atuh umat kang beh kaget nu beuki edan bae. Nuaran kayu cenah bejanan deuk nyieun parahu mah nya parahu leumpang di luhur darat. Jae parahu mah kuduna ge di laut. Ai ieu mah noh nyieun parahu di darat deuk ka mana ngangkleungna nyana berarti jelas edan. Dituaran ku Kangjeng Nabi Nuh geus dituaran diantop heula lantaran aya kulit. Deh Nuh keburu paeh tah sia. Nyieun kapal sorangan bae kayu-kayu galede. Deh Nuh atuh maning akur jeung urang. Cakaum bener oge. Ka kawasan Gusti Allah teu kaharti ku urang mah ternyata horenganan Gusti Allah mah babarieun. Begitu geus dituaran menang sabulan menang 2 bulan langsung poek hujan barang hujan karendem geus karendem. Hujan sakadar jangan rendem doang tamah. Oh masalah atau masyarakat mencan kakerem kakarak hujan jangan rendem kayu doang di leuweung. Atuh baseuh kayu teh geus baseuh di dinya jelema arasup ka dinya. Urang kampung jawara-jawara jeung tokoh-tokoh pemerintah ngainstruksikeun urang kuari ngeunaheun jasa boga kayu sing jaropak urang isingan bae di dinya. Oh masyarakat salembur-lembur ngising di luhur kayu. Kangjeng Nabi Nuh ye bebo budak kayu aing diisingan Gusti ya. Lapor Kangjeng Nabi Nuh ka Gusti Allah, Gusti eta kayu guna di ulah loba omong noh. Aya rahasiaan, tempokeun bae. Atuh Gusti. Sugan teh mah abdi meunang we lapor. Ulah, hantapeun. Wow, pohara jasa diarisingan. Horenganan eta aya rahasiaan. Geus kitu geus diisingan tai ambalaya di luhur loba jasa Allah ngirim manuk nu beuki tai. Brong kadinya diparacokan eta tai tungtung nama jeung kulit-kulit kayuna jadi teu kudu make tanaga Kangjeng Nabi Noh ku manuk bede nu beuki tai jeung kulit-kulit. Tinggal Kangjeng Nabi Noh seuri bae jijah heuh nya. Capek urang mun ku urang sorangan mah horenganan Allah mah babarieun tentarana manuk bahkan kadeuleu manuk lalapar keneh kurang keneh parab. Oh pohara kuari malah lesang di cek Kangjeng Nabi jauh mantak ge ulah loba tatanya cek Gusti Allah aya rahasiaan tuh kan mantak Allah maka BG aya rahasiaan boro-boro naon Allah mah nyieun reungit bae aya rahasiaan urang mah greget horenganan bakal diciptakeun pabrik roda 3 roda 3 mah tuh mah semen. Iyalah rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah nyana mah seuri di tengah-tengah penderitaan masyarakat anu kena kitu reungit. Jadi berarti hakikat nama jelema nu boga pabrik reungit teh ngadoa di jero hatena masing loba sia reungit. Namun loba reungit atuh produksi aing laku. Nu mantak ge singah deh cek Imam Ghazali urang status jadi dokter niat asal ngagiclek bae tina asli na siksa aya. Di antarana dokter teh kapan maksud nama endek nyager-nyagerkeun supaya sararehat niat hakikat mah ti Gusti Allah dengan tangan-tangan dokter. Kuari dokter nyiptakeun rumah sakit duitna meunang ngahutang di bank 1 M, 10 M, 20 M, 100 M. Mulai kuari dokterna terus didatang-datangkeun ka dinya. Nyana lamun teu loba pasien moal kabayar itu bank. Maka nyana ngadoa Gusti mudah-mudahan jelema garing. Geus lepas tina maksud asli. Geus lain maksud endek nyagerkeun tapi bisnis. Asal geus kos kitu tunggu siksa. Kuari mah jadi dokter teh teu maksud deuk nyager-nyagerkeun. Maksudna deuk bisnis hayang kabeli anu kabeli anu kabeli anu kaluar tina keaslianana eta dokter. Nyieun klinik, nyieun rumah sakit kaluar tina keaslianana, tinggal tunggu siksa mun teu di dunia di akhirat. Titipan amanat ilmu kedokteran dipake naon ku sia? Ja aing nyaho cak Gusti Allah teh. Maksud sia nyeun rumah sakit disit di dinya, nyeun rumah sakit di dinya. Ja aing nyaho sia teu maksud ndek ngabeberes masyarakat. Nu jelas sama sia dek dahar ti jelema gering, bego sia. Di tengah-tengah penderitaan masyarakat justru sia mah meuli mobil. Goblok. Malik nun sare dia dokter. Ka mana keur bodoh sia darah atuh. Ampura Gusti. Malaikat Malik ge kudu tatanya keneh wae. Tugas sia dokter seren. Seren brus keluar tidak kasihan. Kiai gitu keneh. Aing amanat ilmu Al-Qur'anul Karim. Ilmu aing sampaikan ku sia. Lantaran kadang-kadang sia nyampaikan nu ngadengekeun leuwih bisa nyumponan, leuwih bisa ngamalkeun, leuwih bisa ngawadahan karena ilmu nu disampaikan ku sia. Sampaikan. Tapi awas sia nyampaikan anak maksud sia aing nyaho. Sia karangkas betung harita naon. Hah. Aing nyaho sia balik peuting lesu, tapi kan maksud sia ayo naon? Nah sia. Malik. Naon Gusti? Ya kiai kadarakakeun. Manya cak malaikat balik kiai dikadarakakeun Gusti lah bawang siapa teh naon? Pan sia mah ngajaga neraka teu nyaho keur karangkas bitung sia mah. Emang aya rangkas bitung? Aya. Geus seren. Aduh, punten yai. Ah, urang dipuntenan ku malaikat Malik isin asapun sing ade. Aduh, aduh, aduh. Kiai. Komo sama kiai Golkar mah. Ieu mah langsung bae teh keur teh ditanya deui. Manya Gusti. Geus teu ulah ditanya deui tah mah kiai koneng mah geus kitu kan. Tetep cek malaikat Malik tanya bae, tanya ulah lain tanya deui geus tah mah. Geus aya bendera koneng tah mah. Selain maksud agama tah mah kos kitu mah. Seret. Seret dibawa ke mana? Ulah loba omong cek Malik. Tempat dah khususon. Urang lamun geus kos kitu deuk kumaha coba ayo. Keluar tina keaslian urang jadi kiai, ternyata urang kiai teh horenganan batin nama lain kiai jawara garong sarua bae. Jadi tobib, jadi dokter horeng cek Imam Ghazali horeng zohirna doang, segala mawa obat, segala mawa suntikan horeng di batin nama garong sarua bae. Sabaraha jelema nu ngajual sawah, sabaraha jelema nu ngaduang imah, sabaraha nu ngajual mobil. Hayang beres, hayang rapih, tapi ternyata horenganan teu boga maksud untuk ngarapihan jasadnya nama. Hayang seri, hayang seri, hayang senang di atas penderitaan penyakit batur. Seret, Masya Allah Karim. Geus kos kitu, geus ku pemerintah Pak Sultan mah geus lain lalagandi. Nah iyalah lamun urang teu nurut ka aturan Allah sarua jeung kajadian umat-umat nu baraheula. Mulai Kangjeng Nabi Nuh titah nyieun kapal ku Gusti Allah. Sabaraha tahun Kangjeng Nabi Nuh ngadamel kapal ittakhadhaha fi sanatain, 2 tahun Kangjeng Nabi Nuh nyieun kapal. Ulah gede teuing cek Gusti Allah nyieun kapal tuluha salasumiati dzira'in, panjangna 300 hasta 300 meter. Arduha khamsina, lebarna 50 meter. Ulah gede teuing nu lantaran moal loba nu milu nage. Samkuha salasina, jerona 30 hasta. Jadikeun ku anjeun nu tilu tingkat salah satabutun. Satingkat paling handap pias paliha adawa bual wuhus jang paranti eusi hewan-hewan. Timimiti hewan-hewan bangsa uncal, embe, domba, sapi, onta jeung sajabana, permanukan-permanukan didinya dipanghandap-handapna. Siapkeun nu mangga Gusti. Kopi wasatihalin su di tingkat anu tengah ieu jang manusia-manusia wapi alaha atairu jang di luhur jang manuk-manuk dihandap mah jang dawab wal wuhus yakni bangsa hewan-hewan nu sukuna opat atawa anu ngarayap di panghandapan, di tengah jang manusia, di luhur jang manuk-manuk mangga Gusti. Dijieun ku Gusti ku Kangjeng Nabi Nuh 2 tahun sesuai jeung perintah Gusti Allah. Ditongton ku masyarakat nu edan dolali mubin, dolali mubin. Manyanyiin parahu di tengah-tengah kota di leuweung. Heuy, caina meunang ti mana? Mun diseret ka laut, laut ge jauh. Haju nu deuk nyeret ka laut ge saha kamar rembung. Diseret kana ku sorangan jam moal kaseret. Nu edan, nu edan, nu edan. Coba. Dolali mubin deuk kumaha teu nyerina. Tapi tetap bae Kanjeng Nabi mah tugas. Saudara-saudara sekalian, hati-hati, belilah Supermi. Aduh, sing hade dulur kabehan sakedeung deui bakal datang siksa. Saha-saha jelema anu naek ka parahu kaula salamet, mun teu naek bakal cilaka. Kumaha tah? Nu edan, nu edan, nu. Ieu deuk dikerem di mana? Lautna jauh. Di mana hujan atuh pasti cai hujan mah ka laut. Haju urang mah luhur di dieu. Laut handap atuh deuk kumaha kakeremna? Otak ta, otak nu. Ya dan teh keterlaluan amat sih. Masya Allah, dolali mubin sia. Wah beh budak leutik ge kok lemprak nu edan, nu edan. Bau budak nyeri jasa. Kangjeng Nabi Nuh teh boga anak tilu, hiji Sam, nomor kadua Ham, nomor katilu Yapis. Aya Kangjeng Nabi Nuh teh Sam, Ham, Yapis jeung Kanan. Ieu bakal dititah narae ka kapal Kangjeng Nabi Nuh. Abah geus nyadiakeun kapal dulur kabehan memeh ka masyarakat, abah teh deuk ngajak ka keluarga heula. Heuh bah nya. Tinggal nu saurang cek Kanan teh bah. Abah mah ja bener cek masyarakat edan jahe cek kula ge edan. Sia. Ka abah ngomong kitu. Atuh ningin kapal teh abah teu kira-kira mah nya atuh nyieun kapal di dieu di ditu atuh di deket laut bah. Deuk kumaha teh edana sia iman teh sih ka Gusti Allah. Ah bah ulah ngomong-ngomong kos kitu. Si dolal sia. Kakolot bisa ngomong gitu, si dolal sia. Aduh, cek Kangjeng Nabi Nuh. Pahara amat ieu anak. Buh. Masya Allah. Cek Gusti Allah Nuh geus tunduk kana waktu ninggang kana mangsa. Umat anjeun teh ku bangka warahna ulah jadi pikiran ayeuna mah salametkeun anjeun jeung nu iman ka anjeun. Nu iman ka kaula jeung nu iman ka anjeun geura celuk geura titanare ka kapal anjeun ka parahu anjeun. Gusti naik teh atuh pun abdi titah nare ka kapal meureun beuki di edan-edan atuh. Atuh kudu kumaha Gusti. Menya panas panas titah naik kapal. Kanjeng Nabi Nuh ge nyana ge sarua di jero hatena heueuh oge sih. Can garti ku Kanjeng Nabi Nuh ge. Aduh Gusti abdi hayu titah naik ka kapal mah heula atuh Gusti. Ye. Ieu keur dikerem innahum mugraqun. Maka dikerem. Tandana dikerem pan kudu aya cai Gusti. Ngana caina. Nu di mana-mana hau ngaluarkeun cai didinya berarti tanda dikerem. Hujan mah moal sabaraha nu hujan mah aya ngan nu jelas cai lain ti cai hujan tapi di hau di hau di hau paranti seuneu timbul cai. Oh jaheunya bejakeun ka kaom. Dulur-dulur kabehan urang kabehan naik parahu lantaran ku Gusti Allah bakal dikerem. Cak masyarakat caina di mana nu hujan eueuh naon eueuh bakal timbul cai bakal nanti hau hau. Aduh cak masyarakat beuki jero ye edan. Woi nu aing mah mun kadege kieu mah cai bakal na timbul ti kali mudal kaharti. Cai bakal na cai hujan kaharti. Cai bakal na bedol solokan anu kaharti. Ieu mah ti hau aya cai aduh noh. Kos kitulah ti Gusti Allah di jero hatena aing ge sarua. Kan aing mah yakin ka Gus. Naik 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 naik. Lah, noh geus, sama edan lah, sama edan beneran. Kamari mah kakarak ge semi-semi. Kuari masih edan beneran. Kamari mah sia ngagotokan batu, beubeut batu, ngagosokan batu beurang doang. Kuari mah di kamar jeung para teu nu muterna naon kadang-kadang. Gurinda-gurindana dibawa ka jero kamar kieu bae. Uwe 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 uwe. Edan beneran kuari mah geus. Aya ibu-ibu datang ke imah kula, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon Bu? Da jai kiai. Jang salaki. Kunaon yang salaki? Edan. Bener ya? Salaki kula kamari mah ngagosokanana di luar doang jeung babaturana. Kuari mah eta gurindana dibawa ke jero kamar. Haju kunyana digurinda hiji-hiji haju digosokan. Geus sababaraha poe ai batu diusapan ai kula henteu. Edan beneran salaki geus beta cai bae lah kagutan ka kiai. Coba eta. Lain lalagaan berarti kan bener edan eta. Betakeun cai datang deui kumaha kuari beuki parah. Kamari mah batuna kiai laleutik kuari golode cek teu pantes mun dijadikeun cincin jang naon meureun eta kakak cenah gua gede kieu kiai. Kuari geus numpuk di kamar loba jasa kula ge nyekel teu meunang sia ade teu meunang nyekel-nyekel acar ku nyana ke diusapan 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 ge ditanang deteneng salat mah henteu cek cenah teh. Ieu salaki datang ka si kos kitu kuari ngampar cenah di kamar batu jeung gurinda-gurindana. Beuh asana mun eueuh batu bawa jempolnya na digurindang ke mah. Kangjeng Nabi Nuh terus beda, hey, naik naik naik, tapi bener wer keluar orang bener tihau. Jija bener wer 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 wer, wer hujan mah teu sabaraha zet zet. Ayo geura narik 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 tuh geus nyatakan dihau keluar cai. Bener ayo bener nama ngan lanuh sagede-gedena cai tihau atuh. Moal kudu banjir dina babanjiran ge pasti ka laut. Bener mulai wer tuh kan. Ieu mah siksa Allah mah maha kawasa deuk kumaha ge. Ayo lah moal ditungguan ku kami coba. Palingnya sacangkeng cek nya teh. Ih, ieu mah siksa ieu mah siksa ieu mah. Moal kajian ku kumaha ge moal katahan. Hayo geura naik naik nu hayang mau salamet geura naik ka dieu. Naik naik. Moal lah kami mah. Wer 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 datang. Nah, palingnya sakieu geus. Moal kabeh gitu. Oh, deh. Cak nu sejen teh kami mah bakal narekat luhur sungsuhunan. Mah aya banjir ka sungsuhunan. Cak nu sejen-sejen katangkal kalah apa ge bisa. Hayu urang masing-masing geus ngan nu laluhur. Hayu geus naik kabeh. Ngan aya nu iman 40 pasang. Anak anu asup ka kapal hiji Sam, dua Ham, tilu Yafis, kan an malulumpatan. Teu iman ka Kangjeng Nabi Nuh alaihis. Ketika urang nyaritakeun anak nu teu iman jol kanan. Nu mantak aya anak kiai bangkawarah ka bapana kakarak anak kiai tuh deuleu anak Kangjeng Nabi Nuh. Masya Allah. Ngedoa Gusti kan ante kapan ieu teh anak abdi laisa min ahlik lain ahli anjeun. Nya mah teu percaya ka aing jeung ka anjeun sebagai rasul. Antepkeun. Kanan kanan cek Kangjeng Nabi, hayu moal salamet ieu mah moal bah kula mah nduk naik ka ditu ka tangkal kalapa. Ieu mah moal salamet ka tangkal kalapa ge aya keneh gunung bah kajian kuku moal nya banjir datang ka gunung. Waduh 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 buang kau arah gas. Tidinya lah naik ke kapal Kangjeng Nabi Nuh 40 pasang manusia kanu arba'ina rajulan wa arba'ina imro'atan, lalaki 40 awewe 40. Kemudian anak Kangjeng Nabi Nuh Sam anu bakal Abul Arab, urang Arab teh keturunan Kangjeng Nabi Nuh tina anak nu ngaran Sam. Nomor kedua Ham Abu Sudan, ieu mah hideung bakalna eta urang Sudan, urang Ethiopia, urang Habsah, urang Osar Somali, eta nu harideung keturunan Kangjeng Nabi Nuh ti Ham. Wa Yapis jeung Yapis yang mah putih anu luar biasa, wa huwa Abu Turki. Tahu orang Turki Turki nu para ruti eta adalah ti Yapis. Nu mantak lengkap kuari lantaran ti Kangjeng Nabi Nuhna asup tilu nu hiji Kanaan cilaka. Ngangkleng kabeh di kapal terus. Kapal Kangjeng Nabi Nuh diangkat ku cai, dikerem lah umat Kangjeng Nabi Nuh alaihis. Fa anjaynahu walladzina ma'ah والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. Setelah kaum Kangjeng Nabi Nuh ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Nuh, kemudian Kangjeng Nabi Nuh titah nyieun kapal terus dibanjirkeun ku Gusti Allah, langsung titah arasup nu hayang salamet 40 pasang arasup selain daripada hewan-hewan nu arasup kadinya dihandap dawab jeung wuhus tengah manusia 40 pasang, kemudian manuk di luhur ngangkreng dikerem eta ku Gusti Allah. Tapi Kangjeng Nabi Nuhna fa anjaynahu kami nu agung nyalametkeun ka Nuh walladzina ma'ahu jeung jelema-jelema nu iman babarengan di parahu Kangjeng Nabi Nuh jumlah 40 pasang fil fulki nu aya di jero parahu saliana wa aghraqna alladzina kazzabu kami ngerem ka jelema-jelema anu ngabohongkeun bi ayatina ka ayat kami innahum kanu qauman amin. Sanyana kaum Nuh kanu aya kaum Nuh teh kauman amin, kaum anu buta mata hatena teh nyahoan kana hak, dibere mukjizat tita iman ka Allah, tidak iman ka Rasul Allah, dipareuman dibutakeun mata hatena kauman amin. Kuari ge sakitu Al-Qur'an ngejelegerna, tapi tetap bae ketika dibutakeun mah mata hatena aya tinggal aya ilmu di benak hatina, ai ditutupan mah ku Gusti Allah, tetap bae disicak ku Gusti Allah, jadilah kauman amin. Iyalah kaum-kaum Kangjeng Nabi Nuh nu bangkawara dikerem ku Gusti Allah, innahum kanu qauman amin. Lantaran kaumna kaum bodoh tina hak teu nyahoeun nu halal jeung nu haram disalirukeun, teu nyaho haram teu nyaho halal disaliru. Kuari ge geus hampir saliru di Indonesia. Baheula mah seragam riba, bunga bang riba, seragam serempak Sabang sampai Merauke Indonesia na kabeh satu suara kredit haram. Tapi kuari mangis mulai timbul penyeliruan-penyeliruan. Iya ge termasuk kauman amin. Tinggal tunggu bae siksa ti Gusti Allah. Na'udzubillah min zalik. Cacak-cacak eueuh wali Allah anu titah ngendeman di dinya, wallahu alam. Urang neuleuh Jakarta akhlak manusia geus kos kitu. Urang neuleuh Surabaya diacak-acak di Surabaya doli timbullah kuari di Yogyakarta ambalayah perzinahan di Yogyakarta. Kuari mah ambalaya di Tangerang. Pun urang kuari meneliti tentang perzinahan di Kabupaten Tangerang, Masya Allah, berbagai kawasan-kawasan. Kanyahoanana ti mana? Kanyahoanana ketika urang meneliti di berbagai toko-toko kondom, ternyata tahun baru iya stok kondom kurang. Berarti kan tanya kanyahoan di emang kumaha gitu? Pan dideteksi. Dina kondom geus puguh ambalayana di kawasan Pasar Kemis kondom ambalaya, di kawasan Citra kondom ambalaya, di Citi di Diwang anu suci mah nu murni mah bu Masya Allah, di Puri mah Masya Allah lesang eueuh nanaonan teu make kondom meureun mah. Ya Allah ya Rabbi, tinggal urang bae anu sok munajat ka Gusti Allah. Gusti horenganan batur mah terlena amat. Geus mah ngadenge mabok, geus mah ngadenge per pamalingan, kuari ambalaya tambah deui perzinahan. Ya Allah ya Rabbi, ieu sedek dibakal dikumahakeun ku Gusti ngan urang teu meunang kitu bae. Ja Gusti mah fa'alul lima yuri, tinggal nyanggakeun bae urang mohon sorangan Gusti salametkeun, salametkeun abdi, salametkeun keluarga abdi, pamajikan anak incu abdi jeung tatangga-tatangga abdi, jeung salametkeun muslimin muslimat. Nu mantak diberelah ku Kangjeng Nabi, Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat. limat ngangkleng kapal Kangjeng Nabi Nuh. Warokibaha fi asyiri Rajaba. Kangjeng Nabi Nuh ketika naik parahu teh tanggal 10 bulan Rajab ngangkleng mengarah ke Turki. Wa nazala minha fi asyril Muharram, turun tanggal 10 bulan Muharram. Rajab tanggal 10 Rajab rawa puasa, Syawal hafid haji, Muharram tanggal 10, berarti sabaraha bulan di luhur kapal langsung mendarat di Gunung Ararat Turki. Nu mentak gunung anu luhur di Turki ngaranna Gunung Ararat. Didinya teh gunung anu hese dideteksi baheula teh, baheula ilmuwan-ilmuwan kabeh mendeteksi di mana ieu kapal Kangjeng Nabi Nuh. Nu anehna ketika aya manuk liwat kadinya minggir sakumaha Baitullah, manuk ti dieu kenceng asal di gunung eta minggir. Ditelitilah ku ilmuwan-ilmuwan, oh vulkanologi dan lain sebagainya, arkeolog dan sebagainya. Nah, meureun di dieu geus sabaraha profesor nu deuk turun di dinya teu kanyahoan eueuh. Geus ratusan profesor sakumaha jelema hayang nyaho kana tungtung bangawan Nil selalu par geus ribuan eueuh. Ieu ge sarua, hanya di zaman akhir Soeharto harita dibuka sejarah, ternyata eta aya seorang waliullah di Turki setelah ngadoa mohon ka Gusti hayang naik ka luhur, naik nyana ka luhur, ternyata parahu aya keneh di luhur. Di luhur masih kena aya parahu Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Masya Allah karim. Sujud langsung didinya mohon ka Gusti turun deui, nyana nyarita ke berbagai teman aulia Allah. Terdeteksi lah, terdeteksi bahwa didinya aya sababaraha ilmuwan turun lantaran kadeuleu ngan teu bisa balik deui. Tapi akhir-akhir ieu diketahui akhir zaman, nu mantak salah sahiji tanda akhir zaman geus deket ka kiamat ketika parahu Kangjeng Nabi Nuh geus bisa dideuleu ku masyarakat rame. Kuari geus bisa naik kapal turun di dinya geus di naon karang-karana di meteran lebar panjang sesuai jeung ieu. Kitulah. Tapi tetap mohon para aulia Allah, orang aya larangan deui ti Gusti Allah, ulah ulah ulah. Ketika larangan eta dirumpak loba bahaya, maka terus-terusan Turki bahaya bahaya bahaya. Kebahayaan anu paling besar mulai ti zaman Raja Kamal eta anu ngaeuweuhkeun khalifah, didinyalah mulai hancur-hancuran Turki datang ke ayeuna Turki terus-terusan hancur. Selama 100 kurang lebih tahun hancur Turki. Setelah diketahui memeh eta 100 tahun geus terketahui eta mulai ti dinya lah. Ngan diturunkeun mah kamari 40 tahun anu silam di kadeuleu biasa kieu. Masya Allah. Nah, iyalah sejarah singkat kepanjang nama dihareup. Nu mantak besi urang hayang nyaho kapal Kangjeng Nabi Nuh, yuk bareng jeung kula daftar saurangna 50 juta, insya Allah. Wah, henteu teu mahal 50 juta, henteu teu mahal mah lain lalagaan bener. Beneran ieu mah 50 juta murah, urang berangkat ku kula bakal diajak neuleuh parahu ka Tanjung Pasir. Tetap ongkos 50 juta bang. Ya Allah ya Rabbi. Nah, masih kene aya dongengna lantaran waktu geus itu punon karena sep tinggal urang ngalanjutkeun wa arsalna ila adin wallahu a'lam.